Ramadan tiba, Ramadan tiba, tiba tiba Ramadan tiba tiba Ramadan tiba tiba Ramadan. Ramadan tiba, semua bahagia, tua dan muda bersuka cita. Bulan yang berkah penuh ampunan, bulan terbebas api neraka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Di channel Nasi Kujer. Kapan ayeuna bulan puasa, jadi baheula mah urang teh tas balik ngaji sok eta ulinkeun sarung bari nungguan Adan maghrib. Nah, jadi kurang ek dietakeun ye. Ngan keulinan urang teh baheula tina sarungnya. Yuk, pokoknya sarung teh boga kekuatan magis pokoknya. Mantap. Erek Pasti. Yuk atuh. Set. Sarung sakti nu kahiji Ninja Ninja Hattori. Ho. Set. Oke. Nu kadua, selendang Miss Universe. Nu katilu, Giring Niji. Mana janji manismu, mencintaiku sampai mati. Haji Rhoma Irama. Terlalu. Jalma bosan hirup. Pocong. Silat. Silat. Kalau iya, terkait. Aduh, yo. Ampun, juragan. Ibu-ibu pejabat. Sponsor bola. Oh. Terus Kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping, jot jotan, asik. Senjata dadakan. Ada, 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 tiganya. Tukang ronda. Bisi ayam maling. Bangsa. Kris. Terus tukang jamu. Dia tuh. Set. Di dia bobokona. Nah. Jamune, jamune, jamu. Nah. Dijual. Terus Naon deui? Kira. Agi, betul tidak? Betul. Tah, jadi eta kaulinan urang sarung keur baheula. Jadi pokona mah sok bisi maneh boga kaulinan sarung baheula, sok tulis na komentarnya. Yap. Jeung kade tong poho di Subscribe, like, share jeung komen. Komen. Pokona mah nya. Yuk, thank you. Dah.